Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Miniatur dunia ini, miniatur lagi. Miniatur adalah Indonesia. Ya, miniaturnya itu Indonesia. Nah, di Urang ada beberapa suku, ada beberapa ras ya. Di luaran sana itu kalau Mongol ya Mongol gitu. Ya, kalau Samit ya Samit gitu. Kalau European ya European gitu. Apalagi kalau Negroid tong lebo karusan. Tapi di Indonesia mah alhamdulillah segala aya. Segala aya. Samitna di mana cik samit di Indonesia? Kahayang. Suku Samit di Indonesia di mana? Aceh. Di Aceh. Ya, maka Aceh itu terkenal dengan serambi Mekah. Wajah nanti juga ke Arab-Araban gitu. Pakistan. Amit. Ya, itu seperti India, Pakistan itu. Nah, itu adalah salah satunya genetikanya Samit. Makanya disebut serambi Mekah. Kemudian juga ada yang disebut dengan Mongolid. Nah, Mongolid itu Kalimantan. Kemudian kalau European itu Sulawesi karena jajahan Portugis. Nah, kemudian kalau Negroid itu di mana? Papua. Nah, jadi kaya ya kita itu. Nah, itu miniatur dunia, berarti Indonesia itu miniatur dunia. Kemudian juga bahwa miniatur dunia itu adalah Indonesia. Miniatur Indonesia itu adalah Pulau Jawa. Nah, semuanya ada di Pulau Jawa. Ya. Semuanya ada di Pulau Jawa. Kemudian miniatur Pulau Jawa itu Jawa Barat. Semuanya ada. Di Cisaat aya Arab de. Nah, iya. Oke, di situ Cipanas kan? Nah, itulah miniatur. Makanya abdi mah mau pindah ke Garut rek di Indonesia we. Emang kakak yang ke Tasik di dia we emang kakak di Indonesia. Ya. Dan itu menurut peta ya yang disampaikan Buya Agus Muslim bahwa kita itu adalah delta budaya. Ya. Bahwa kita itu adalah delta budaya, disebut delta budaya itu kumpulan. Delta itu muara dari berbagai macam sungai. Nah, itu delta namanya. Sungai 1, sungai 2, sungai 3, sungai 4 ngahiji. Nah, ada muara. Nah, itu disebut delta. Ya. Oke, itu disebut delta. Itu kita itu adalah delta budaya. Jadi dari keseluruhan ada di kita. Makanya wajah Indonesia itu rupa-rupa. Ya, karena udah campuran akulturasi budaya namanya teh. Jadi ai kita aya turunan Cina, ai kita. Aya oke turunan Samit gitu. Mantak koneng. Tapi sipit. Tapi demes. Gitu. Maneng mangkakah pan ti Negroid gitu. Orang Negroid kawin jeung Mongol. Nah, jadi kieu. Kan gitu. Nah, itu kan terjadi persilangan genetika. Ya, crosslining gitu. Makanya aya nu jangkung gitu. Di urang nu mancung irungna loba. Nya nu demes loba. Teu kurang nu sipit. Aya nu sipit ngomong jangkung tapi bolotot aya di urang mah nya. Itu. Makanya disebut Jamrut Khatulistiwa itu seperti itu ya, maka kita bangga jadi Indonesianya. Jadi ulah pindah ke Tasik kan deh. Nah, itu disebut delta budaya. Kayaknya kita itu lamun diibaratkeun mah berarti orang teh kitu deui dah. Ya. Di mana-mana datang sok sieun we baheula teh pamiceunannya. Pan kosong baheula teh urang teh. Ngaharaja ka urang meureunnan. Expand ka urang. Nah, kemungkinan banyak tumbuh-tumbuhan
ting di mana datangna gitu. Ya model cerita aglonema teh ya kan. Ternyata aglonema itu ada tempat sampah. Aglonema teh ya apa janda bolong. Nah itu di tempat sampah. Di itu di Karang Sapi maka kan lobanya. Tah di mana eta teh? Binihna berarti nu miceun kadinya lain orang Cianjur wungkul. Malah orang Sukabumi, orang mana-mana banyak. Tapi ada muncul tanaman yang disebut aglonema. Ternyata aglonema itu dari sampah. Tuh. Nah, mahal harganya. Bahkan pernah melambung tinggi sampai miliaran ya aglonema pada masa kejayaannya. Tapi ting di mana eta datangna gitu. Tuh. Ya, ting di mana? Disebut di Cina, ada Cina di Sulawesi aya nu kieu mah. Ya. Jadi kita itu tempat semua yang datang ke sini. Ya kalau rekan-rekan tahu sejarah kita itu ya dari mulai orang Barat, Portugal kan, ya Inggris, Prancis yang pernah menjajah Indonesia. POC. Nah, kemudian juga ada orang Gujarat datang ke Indonesia tadinya untuk berdagang dan menyebarkan agama. Kemudian juga ada dari kaum Mongolid ya sengaja dagang ke kita. Kemudian juga dari bangsa Negroid juga ada di kita. Jadi kieu beungeutna teh tah. Da lamun Mongolid mah bodasnya bodas ngeplak gitu. Lamun Sirone kan bule ya. Ya, seperti itu. Ya, jadi kita ini adalah tadi teh aglonema. Ting di mana lamun daek gitunya aing teh di mana genetika teh gitunya. Mantak di urang aya judul lagu ari aing budak saha gitu. Ya kan orang Arab mah ya orang Arab gitu ya. Genetikana Arab nikah sama orang Arab lagi ya jadi Arab deui. Nah, sementara kan orang ningali tanto siga Cina. Tapi Cina aya juga orang kidul bingung ngomong gitu. Nah, itu disebut persilangan tadi ya. Nah, makanya kembali lagi bahwa aglonema itu adalah tumbuhan yang pernah tumbuh di tempat sampah. Nah, dia mahal tuh hargana. Mahal. Ya, sampai hari ini lumayan hargana. Aya nu disebut mencetan. Anjir mencetan apa? Ya. Ku batur mah diantep sampah teh. Oh, cita-cita budak hayang jadi tukang mijat. Heueuh. Hayang jadi insinyur gitu nya. Hayang jadi dokter, hayang jadi pilot. Sugan keur budak abdi mah hayang jadi tukang pencet. Heueuh. Kabayang teh diledekna tah. Ya, naon cenah ih. Da loba nu teu satujuan loba. Mending ngalek duit cenah. Ya. Saya dari sekolah S2. Kalau jadi tukang marah rencet tidak sok. Bukan kita S2, wahyu S2. Ya. Banyak rekan-rekan. Jadi orang lain menyatakan itu dari sampah, tapi kebayang nggak aglonema? Nah, itu ya. Jadi rekan-rekan semuanya, kata orang lain itu murah, hargaan, tapi filosofinya aglonema. Ya. Tidak ada satupun, misalkan orang cita-cita terbersit, tina hate baheula keur budak yang jadi dokter tuh, ya, yang jadi pramugari, cina. Ya, mi dede teh yang jadi pramugari teh. Impian teh cucu teh yang jadi pramugari cina. Gitu. Tapi kunaon lainnya jadi tukang mencet. Nah, takdir cina. Oke. Nah itu rekan-rekan. Tapi kan baiklah, nu penting jadi aglonema. Ya. Nah itu jadi ku batur mah, ya ku orang lain mah dicemoohkan, dicaci maki dan sebagainya. Sudah tidak ada lapisan lagi untuk seorang tukang pijat. Ya, minang sok diledek tinggal make tongkat, make kacamata. Ya, jika teh deus gitu.
Maka dibuka teh saya tinggal dituntun cenah. Ya, tinggal dituntun geus. Ya. Dan biasanya juga suka dimanfaatkan sama ya yang negatif gitu, pijat plus. Nyeri hati. Nyeri hati. Ya. Tapi aglonema asalnya dari tempat sampah Kang Jajang. Harganya mahal iki. Ya. Nah, seperti itu rekan-rekan. Jadi kata orang lain, moal beunghar. Ya, ieu cerita Gusmus ya. Da ceuk aing mah bakal beunghar cenah. Teu bergengsi. Da ceuk aing mah bergengsi cenah. Kabayangnya psikologi Buya harita. Oh, can aya pik juga kieu atuh acan kabayang keur sorangan gitu. Eta pada ngaledekna ku loba jelema gitu. Nu kabeh ge kontroversi. Anggapnya dari orang dalam sendiri. Batur mah jadi anu teraja tukang pijat gitu so. Ya, di mana cenah aya tukang pijat beunghar gitu. Di mana cek Buya tenan pan di dieu cenah. Di mana cenah aya tukang pijat jadi konglomerat. Cek Buya pan di dieu cenah. Nah, pada saat itu nyebutkeun di dieu teh masih culang cileung iki. Kabayang we psikologina juga kumaha coba sob. Ayeuna geus terjadi seperti ini ya. Siapa yang tidak mengenal GM di Indonesia ini? Tapi kebayang psikologi Buya pada saat itu. Ya. Diledek, dicampakan. Mantap Buya pernah nyampaikan asa alus kene anjing buduk di jarian daripada kehidupan aing. Kebayang, bayangkeun heula Pak Goni. Bayangkeun. Pak, bayangkeun heula Pak. Bisi kadung Bapak. Dibandingkan jeung kehidupan pada saat itu. Kabayang diledekna. Ya. Mungkin rekan-rekan pernah mengalami pamencetkeun euy. Suku nyolong kodor ngana beungeut gitu. Bener diajar refleksi, cokor kalau harga diri entah. Mungkin pernah, mungkin di awal-awal seperti itu. Ya, bari seleserian geuningan ngaledek. Kamana cenah aki kakak cenah. Pokona diledek we pada saat itu. Nah, cek batur mah moal beunghar. Cek Buya mah bakal beunghar cenah. Nah, jadi ribuan pemahaman, kebayang ribuan pemahaman bahwa eta teh tukang pijat gitunya. Anu moal maju-maju. Tapi Buya paham bahwa ribuan pemahaman itu kalah dengan satu keyakinan. Nah, pemahaman kan masing-masingnya pendapat orang gitu kan. Tapi Buya punya prinsip. Ya. Sebab percaya heula karak jadi. Walaupun pada saat itu psikologinya seperti kumaha kan Sofian. Ya, can papanggieung nu gararanteng kieu atuh. Babaturan teh ki ohi. Sok tanyakeun ka Buya, babaturanana ki ohi. Ya. Ya, maono. Sedangkan jiwanya milenial coba. Daek digulungkeun heula jeung nu kitu. Can memeh digulungkeun jeung bupati acan. Nah, ternyata mahal hargana. Karena punya apa? Dalam mun teu boga peta mah mangkakah moal percaya Buya oge. Moal teu boga buku nama atawa teu boga kitab atawa teu boga petunjuk nama teu mungkin dituluykeun. Nah, itu mungkin dituluikeun. Ya. Ya, beliau punya kitab namanya Nabawadah Ta'ala seperti itu. Kemudian diaji dan dikaji, dilakukan dan terus menerus. Ya. Ya akhirnya seperti ini. Mantap dina budaya urang napak, tina budaya urang napak. Ya, sebab moal aya ayeuna lamun eueuh masa lalu. Nah, ini teh pernah terjadi kejayaan di beberapa ratus tahun ke belakang. Nah, sekarang muncul lagi, mantap disebut sajarotun, seperti membalikan tanah. Ya, secara membalikan tanah yang sudah keras dikemburkan kembali. Nah, itu. Jadi masalahnya ada mah kepercayaan menurut. Dan ini sudah terbukti rekan-rekan. Ini sudah terbukti. Jadilah suatu komunitas besar yang benar-benar bisa memberikan sesuatu yang terbaik buat bangsa, benar nggak? Buat masyarakat, buat nusa dan bangsa ya. Dan agama. Apal mangkakah baheula tukang mabok. Nah, da geus asup JM eureun. Baheula dalam langkah teh dengdek lain mangkakah. Da ayeuna mah di kopeah wae. Di kopeah unggul maksudna teh.
Nah, seperti itu. Jadi rekan-rekan semuanya di JM itu benar-benar amazing ya. Namun anu mengikuti track perjalanan mah gitu. Yang dulunya bukan siapa-siapa, tapi sebuah bunga aglonema menjadi siapa-siapa. Bahkan jadi terapis itu keren katanya. Ya, orang yang sudah merasakan seperti itu. Oke. Di JM itu adalah satu, kita berbicara bisnis dulu nih. Ya. Paneno kudu belajar bisnis. Kurang materi rasang Kiyosaki. Bahwa di JM itu ada yang disebut active income. Dari active income teh kumaha? Active income teh naon? Lamun menang pagawean menang duit, teu menang pagawean mah teu menang duit. Jadi lamun menang pagawean mah aya duit teh. Eueuh pagawean? Eueuh. Jadi kuli panggul. Nah, jadi kuli panggul keur mah tukang mencetan anjir kebayang aing mah. Disarwakeun nya kuli panggul heukeun bae we heula. Da kudu jelema mah kudu berproses. Nah, kemudian ilmu ini dilanjutkan terus-menerus sehingga aya manfaatna keur diri sorangan oge keur batur. Sabab boga keterampilan nu ngaranna terapi. Loba nu mesen teu? Kuli panggul ge ayeuna mah loba nu mesen. Heukeun bae nu penting mah loba duit we, heulaanan. Eta teh pada posisi disebutna tukang mencet, tukang peuseuh, tukang naon we, usah loba. Meuni teu bergengsi. Ya, teu bergengsi. Nah, itulah. Tapi lama-lama nih jadi sesuatu yang baik karena kemasan. Disebutlah JM terapi. Pan buya mah lagi disebut Agus Pencet. Ya, Agus Pencet, Agus Totok gitunya. Agus Galai. Nah, kemudian Agus Refleksi naik deui sehingga jadi ngaran jadi Gusmus terapi. Nah, itu perjalanan tuh panjang. Kabayang tuh disebut Agus Pencet gitu. Geus kabayang we tadi pos rona ngalaan rokok sabatang 2 batang Agus Pencet eta. Ya, geus ada ka dieu Agus Totok. Ya lumayan beureun lah. Bang notokkeun euy cenah beureun. Biasa copar palagrang teh nih. Ya, terus dikemas dan sedemikian rupa dikemas. Ya, disebutna Agus Refleksi. Ya, karena sudah mulai sekolah ke Cina dan sebagainya. Nah, setelah itu lama-lama jadi kunaon eta teh alam teh make nyebutna. Nah, yang menjadikan nyebut Gusmus itu orang lain juga. Ya. Karena di hadapannya Agus Muslim seorang terapi. Nah, jadilah sebuah nama yang namanya Gusmus terapi. Ya. Nah, dulu teh seperti itu. Nah, lama-lama itu waktu jadi employee kan nih. Nah, waktu jadi employee pasienna teh loba. Sampai sehari itu kan 150 orang. Tinu teu mayar, tinu nganyuk. Nya, tinu 10.000, 20.000, nepi ke 50.000 ditarik. Oh, can closing 500.000 juga ayeuna, ajis. Ya. Nah, itu perjalanan beliau seperti itu. Nah, perjalanan beliau teh ada di kita semuanya. Ya. Jadi perjalanan buya teh aya di urang ayeuna mah kabeh oge. Dabongan urang milih kadinya, berarti kudu sesuai jeung metodologi. Aprak-aprakan heula nya Kang Sopyan nya, dan apa ka gunung. Nya encan labu. Nya, nu hejo nu kitu ning tah, labu dina motor. Yang dipegat pocong ning Kang Wahyu mah. Ya, bener tuh Mang. Bekam. Amang nih ngomongkeun amang nih bekam. Ek ditukeran ning amangnya jeung kacang ningnya. Cerita amang. Nah, itu perjalanan seperti itu dulu rekan-rekan. Nah, kemudian jadi Agus terapi atau disebut Gusmus terapi, mulai bergengsi. Nah, itu perjalanan beliau. Kabayang eta prospek harita da teu jadi-jadi mah Kakak. Gak ada usahaan yang jadi tukang mencet gitu we aing mah. Ajir. Sahan yang jadi tukang mencet atuh. Ya, saya sampaikan Buya itu da dititah ku guruna terus we prospek. Jadi burusut eueuh. Ya, jadi aya 20 urang 30 urang gum leungit da pararinah ka pabrik.
Da bergengsi kene pabrik pada zaman itu. Ya, mentak tong aneh rekan-rekan tiba-tiba jaringan loba leungit jang. Nya jaradi geuningan nu pagawean-pagawean nu lain gitu. Nah, ya, mata tong aneh rekan-rekan, ya, tong aneh. Jadi sekali lagi rekan-rekan di sini tentunya ada peta. Mimiti employee heula. Ayo mau geduk employee abdi mah yang boga jaringan. Nah, employee itu terkenal dengan 3300. Kudu digawean teh Jis. Kudu dah itu mah proses kebesaran. Oh, da abdi mah profesor, wayahna. Ya, abdi mau 3300 nya dagoni teu bisa. Wayahna. Abdi mah kunaon teh 3300, abdi mah obay teu bisa. Wayahna. Da abdi mah uus mah bisa. Abdi mah mau tiasa 3300 da santi mah bisa. Da abdi mah kubil mah bisa. Ya. Ya. Da abdi mah gajah sena aja teu bisa. Gajah sena. Maya rantean dening. Nah, jadi perjalanan itu kudu kita lalui heula. Nepi ka mana tah bebeakanana mangga kaki kituanana. Tuh. Da abdi mah resep cenah konsep JM na mah ngan boga mencetanana mah. Hese da euy. Da tetep kudu mimiti kudu nyaho heula mimitina. Nya. Resep cenah konsepna abdi mah, tapi teresep cenah kana mencetna mah bada bingung. Ya, resep cenah ka AWP eta mah tapi mung cenah genut teuing enggak coba tong jadi atuh. Abdi mah mau 3300 udah ucup mal bisa. Ya, karena ya harusnya seperti itu. Nah, yang telah rekan-rekan lakukan di program 3300. Ya untuk menemukan jati diri maksudna mah. Kayak ruslan nek dibawa ka mana tak we ilmu teh. Da kudu almu rakabuh heula cek Mang Kakah mah kudu tartib. Teu ujug-ujug jadi presiden, teu ujug-ujug jadi jenderal, kudu daek jadi prajurit heula. Nya, da abdi mah bogah nerapi teh cenah. Nya. Da abdi mah misalkeuna Yusuf gitu teu bisa. Teu bisa hampura. Anger we kudu ngalakukeun gitu. Da abdi mah kubil ngalakukeun. Ya. Jadi perjalanan besar ya, perjalanan besarnya. Dan perjalanan kan, Riko. Nah, kebayang di satu ketika Buya merospek cenah cari tanah dan mengadanggukeun hujan Cimata. Ya, geus dimodalan, geus danaon, bersut, balalik deui ka pabrik coba. Nah, itu beliau itu dari 2000 tahun 2000-an lah. Ya. Tahun 2000 sampai kan hampir frustasi. Hampir frustasi. Da dijieun burusut deui ngan Buya mah teu eureun-eureun ngomong. Make cara ieu tementu. Make deui cara ieu temental. Temu sebagai macam cara akhirna Buya teh pada saat itu teh stuck gitu. Meureunana aya jenuhnya. Cek guruna teh kieu dagoan we cenah nepi ka bulan Juli. Lamun bulan Juli eueuh eureun. Oh, lamun bulan Juli eueuh eureun gitu. Agustus bulan Agustus mun bulan Juli eueuh eureun. Da kege cenah aya nu nuluykeun gitu mimitinan teh. Nah, kebetulan abdi teh lebet teh 2012 bulan Juli. Nah, sinkron we di dinya mah. Gitu. Pan Buya mah pinterna tiba heula. Jadi mun ngomong jeung Iki teh bingung Iki teh. Jadi Buya mah kan luhur IQ-na jenius teh. Heueuh. Oh da eta mah cenah ku Agus. Atuh tadi teh adapi mah moal da kubil tah jiga kitu. Pan Buya mah tiba heula jago anatomina teh. Dilelet profesor ge ku Buya mah. Talentana Buya itu seperti itu. Jadi mun nerangkeun dorolok kitu tah. Bakoni teh tunuh. Benar alus cenah ilmuna, tapi teu katurutan cenah kitu. Ngomong alus ilmu, tapi hese nurutanana karena pinterna. Karena jeniusna eta tong. Aduh lamun ngomong sabuku beres. Rek ngomong hadis, teuing ngorolang we, da eta mah jenius. Kelasna kelas jenius. Ya, padahal beliau lulusan SLA. Jadi lamun ngomong teh bener alus. Tapi teu bisa nurutan cenah. Da eta sih lamun ngomong teh luhur da, nepi ka kiwari ge pan kitu nih. Bingung.
Jangan ngadengekeun nya. Tanya mah BRI mah ucing we wungkul gini. BRI. Anu fotona wungkul gini kan. Aya nu bohlam gini. Rojol eta urang Cianjur teh bari lieur mabok teh geuning. Mabok hutang. Nah, diterjemahkeun we teh dinya teh. Mantap Kang mah lamun pek nyieun materi tara nu aneh. Heleran we. Panggilingan we. Baut we dinya. Kijing sok. Nya, nah iku kijing beresnya. Kapuk we. Tapi itu intinya sama, seruang dan sebangun. Nah, mantap butuh Toledo. Butuh penerjemah itu, ya. Nah, sehingga orang tuh mau bergerak seperti itu. Nah, mulai we banyak jadinya mau ketemu jeung Ogi, jeung Wari gitu nya. Pan Ogi ge balaga teh. Ngan eleh ku materi baud mah. Eleh materi baud mah tengah jauh ditigas gitu. Nah, tapi intinya sama. Jadi sampaikan bahasa Quran ini, ilmu ini dengan bahasa kalian. Jadi rekan-rekan di JM ya, jadilah diri sendiri. Kumaha prospek cek aji sok we, tapi aji sih punya panduan. Teu kudu sarua, teu kudu sarua jeung Buya, oke teh sarua teu kudu sarua jeung Aang. Kira-kira bisa mun gitu? Bisa. Silahkan memakai gaya Mang Kakak, membayar Ustadz Obay, silahkan rekan-rekan. Dan can puguh dimengerti ke orang lain pakai bahasa abdi. Ya, lieur cenah aing mah bisa wae, tapi dengan bahasa kita dia bisa mengerti. Nah, itu dengan cara prospek ya seperti itu rekan-rekan. Jadi, nah mulailah berkembang dan sampai saat ini. Nih. Dina perjalanan oke, dulu kan asosiasi biar nyantai saja rekan-rekan supaya flashback ke belakang. Dulu punya asosiasi namanya Aptari. Ya, asosiasi pengobat tradisional Aptari Republik Indonesia. Tibang nepikeun ka bukan SK atunya notaris geus lemah deui. Ganti deui ku Aptaria sampai notaris dituluykeun ka luhur mentok deui, mintul terus. Nah, kemudian Patki. Patki teh apa kan itu? Artinya Patki? Oh, perkumpulan ahli terapi komprehensif komplementer komprehensif Indonesia. Gagal. Ya. Diuji datang kali itu teh. Ya. Nah, semua disebut komprehensif. No, nanti komplementer komprehensif mun di KB cenah ieu komplementer ongko, komprehensif ongko. Wah, diuji, ngelab dah diuji. Ku profesor doktor MMMM itu ngelab kabeh gitu. Jadi udah jangan dibuatkan lagi karena ini ada sudah banyak nih, ikut saja kepada yang lain. Terus mentok. Nah, begitu Buya berpikir, makailah nama PGRJ, Persatuan Gusmus Raksa Jasad. Nah, ada disebutkan eta teh langsung diterima tuh. Nah, ini jenis lokal, udah taikan, teu ngomong-ngomong acan. Nah, ada nu tadi ngaburarudah teu diterima. Ini apa namanya? Gusmus Raksa Jasad dari kitab Nabawa Datala. Nah, ini jenis lokal, udah naik. Teu diuji-uji acan. Nah, lain nanya, nepi ka kiwari can kapangi, eta saha nu ngagerakeunana? Nya. Ya, saha nu ngagerakeunana? Berdasarkan kitab, kemudian setelah disampaikan, kok dia nerima gitu. Tah iki saksina. Debat-debat wae, Pan. Aing mah sangeuk debat kalaluar we ki acing teh mending ngomong baso aing teh. Kudu dilaluan. Teu nyambung jeung aing mah tuh. Nah, sehingga Raksa Jasad itu diterima. Nah, maka siapa yang menggerakkan itu semua? Nah, ternyata ya tina budaya teh ya. Makanya rekan-rekan tina budaya bahwa mencetan teh adalah jenius lokal kaluhun urang. Itu. Jadi lamun pek eta jenius lokal urut atau mantan yang dilakukan sama leluhur kita. Dan memang pernah besar pada zaman itu, begitu dipakai di kuruslan gede sarua. Gede sarua. Tapi lamun eueuh ti ditu, nama tiba-tiba make can pugu gedena. Kudu pinu ujian heula. Jadi urang mah geus mau make
tempat anu geus disediakan atau waktu geus disiapkeun. Ya, punya kitab, punya segala rupanya, tinggal urang mah tinggal make. Tinggal make na. Sok ayeuna urang rekan-rekan pahami, ngarti ge acan, aya nu setruk, diterapi bisa lempang. Ditanya sok, kunaon bisa lempang duka. Eta kumaha patofisiologina? Ah, cabak sagur we cenah. Nah, itu siapa yang menggerakkan? Nah, itulah disebut dimensi. Ya, karena ada kekuatan yang tidak nampak. Itu. Ya. Kena rada ngomong hodam saeutik ya. Ya. Kudu ngomong hodam saeutik kade ngagarep gede. Nah, makanya lamun urang sasoranganan cecelengcengan paur abdi mah. Pak Ustad, paur. Sedengkeun panyakit anu diharapkeun ku urang teh medis jeung non medis. Leuheung medis mah lah geus we kitu teh caget. Lamun non medis nya nyeureut ga maneh beungeut. Marukan. Ya. Medis oke lah medis teh cager geus beres. Sam urat misalkan anak. Kabayang teh lamun kacampuran non medis. Ya, loba teu kajadian nyabak jelema otah uger batur. Hah? Ya. Pernah abdi ngubaran teh ning, Pak Edi teu naon? Henteu, da batur mah paeh cenah. Bener, batur mah paeh geus beak dukun 3 cenah ajengan opat para raing ngubaran jelema eta. Ari Pak Edi teu naon? Henteu cek urang teh. Tah. Nya. Kabayang teu lamun pek urang ya. Boga anak pasti ditutur-tuturnya ke urang. Kamanapun anak urang pasti dibelaan teu ku kolotna. Tah eta. Urang teh nyekel ilmu kolot. Kabayang teu memang geus arareuweuh. Kabayang teu nutur-nutur urangna bisi bahaya eta jelema. Nah, gitu. Arti teu. Urang boga budak. Nuturkeun tapak talajak urang dari tutur-tutur ku urang teu mangkaka. Bisi naon? Bisi rugi. Bisi di perjalanan anu ngajegal. Da eta teh anak aing. Ya. Wah, cenah hodam eta musyrik. Ya cek aing mah teu musyrik. Wah, tahayu cenah. Rasul ge percaya ka hodam. Ya. Mun bahasa urang mah hodam meureunnan. Mun ceuk Rasul mah malaikat. Itu beda, meureun beda kelas gitu. Tos sok hayang sakelas. Mun Rasul mah wahyu gitu nya, lain wahyu maulana. Mudah-mudahan we. Ya. Rasul mah wahyu. Ya, Rasul mah wahyu gitu. Lamun datangna ka wali naon? Karomah. Kabeh dieuna wangsit. Nah, kan gitu bahasana. Ka dieuna deui ilapat sarua wae. Di mana eta teh? Di gaibnya. Gitu. Itu. Kada ngagerbeg ye. Tah eta teh gaibna. Kunaon aing nyebut patki teh di ACC, ari nyebut PGRJ di ACC. Baheula eta bangunanna bawa datal geus dibangun ku sagarawa PT da bangkrut we. Tapi geus dilangtungeun bawa datala coba sok. Batur di dinya loba tempat berwisata. Tapi anu loba anu daratan mah kana bawa datala. Tah eta. Entak tong macem-macem. Ya. Ari bejakeun rahasiana ieu. Kada rada ratu jajantung ka anak beula. Bisi panas eta ngagerebeg we aing di Cirebon. Aing di Cianjur. Pas pernah wing wae gitu. Di Bandung aing di Cirebon, aing di Cianjur. Oh, sasalaman atuh. Sigala lakon jeger ringi. Tai bedog, tai belati jeung atuh. Jiga kitu. Nah, makana diturunkeun ku anak nu sarasa. Rekan-rekan di dia memang eueuh tatali lahir mah jeung abdi. Tapi mungkin kaluhun urang aya tatali batin. Ya. Da geus kaluar ti JM geus daleungit cabak sageurna teh. Nya aing rapi mah derwene rapi. Bekam loba. Tapi kunaon? Kaluar ti JM dan setruk anger we kitu. Oh, mantap cek abdi ari nyebutkeun Aptaria, Aptari, bahkan kurang kumaha keren eta patki disebut lagi aku poin anatomi nya eta masalah bekam dipermasalahkeun diomongkeun nenang kupra cenah oh mangga atuh padahal ngenyot kene
Kenapa nggak pakai bambu? Kan sekarang zamannya beda. Tapi kunaon ari bekam dipermasalahkeun, tapi ai kuprat dipermasalahkeun. Ta eta keajaiban hirup. Nya. Ah cek batu mah tahayu, ah cek aing mah henteu da. Manya nu tahayu loba jaringanana. Anu bersih anu ngilu. Gitu. Ya, jadi gitu Pak Koni. Ya, ieu mah me rada PDW sebenarnya itu rahasia perusahaan sebenarnya mah. Bisi ngawahkeun ka aing apa doli teuing. Da ku buya ge disebutkeun, mun buya disebutkeun ku aing bisa Aceh pasti. Nya, nerapi jelema pajarkeun eta di tukangna, pernah teu? Pernah. Eta di tukang mun loba pasukan. Pasukan naon, Jang? Asal pernah teu rekan-rekan. Da uing mah curigana kadinya. Begitu orang nerapi, ampun eta di tukang jeung kuat ngaleut kitu. Nah, eta kudu sadar. Nah, eta hodamna. Itu. Ya, mantap aya kekuatan nu teu nampak. Kekuatan nampak mah beunang tanaga gitu, nampak gitu mah nya. Tah aya kekuatan nu teu nampak. Nah, ku feromon jelema nu ti Saudi balik, cok. Ieu cenah semprotkeun we ka umina cenah. Pek teh saminggu teh datang we jelema. Teu logika, dah hese ngagunakeun logika mah. Tapi ieu aya kekuatan nu teu nampak. Nah, balik deui kunaon ari pat kitu di ACC, ari disebut Gus Musrak saja saat tina kitab Nabanda Ta'ala. Tah, ieu karuhun abdi, ku karuhun ge beres. Dah karuhun abdi ge ti Sumedang. Sasalaman we, sok cenah taekan. Ini jenis lokal, bagus. Geus teu diuji deui. Justru di dinya kalah buya nu ngujian jelema. Kabeh di terapian, calalager we. Nah, itu mah kakak. Ya, jadi rekan-rekan tuh bisa dianggap sepele. Ya, dah hirup teh aya ku cara kasar, ku cara lemes. Ya. Oh, pantak abdi mah baheula tukang dudukun dan mah eureun. Baheula mah aing tukang tatanya aing mah. Nya, kunaon amang eureun sakitu we lah. Mang bejakeun tong mang. Mang atuh mang tong wean we jeung Wahyu tuh mang. Wahyu mah sok gagara nyangan leungeun atuh. Kunaon ieu mah ya carita ya. Kunaon amang eureun ngadukunna. Jago amang teh ngadukun teh. Jago. Percaya. Mamang mah pernah panggil kieu. Amang mah pernah panggil kieu. Cek dongeng amang. Mang dengikeun tuh mang. Ngomong aja jeung Wahyu jeung ngagerbeg ge geura. Amang mah panggil kieu na. Zaman doma teh ning mang. Nya, zaman doma. Mang. Kehet atuh sia teh beungeut. Wahyu teh jawan-jawan sia teh. Nya. Tah nepikeun ka eureunna. Jawabanna ya di amang. Padahal jago hodam amang teh. Tapi geus asup ka GM amang. Nah, hodam anu dicekelna laleungit. Ah, eta mah cenah leuwih kuat ti aing sok we, aing rek ngaguru ka maneh, eta hodam rek ngaguru ka maneh. Padahal Bang Amang teh boga teh ngaguru ka manehna. Dibalik. Nah, gitu. Karena pernah leungit hodamna. Di prospek. Nah, ieu carita hodam mah lah, kana dalila ya. Kena kewe ka Garut mah. Nah, itu sudah merasakan rekan-rekan semuanya. Ya. Ku anak incu nu sarasa. Memang jeung wagoni teh abdi teh ikatan lahir gitu. Tidak ikatan biologi. Tapi mungkin abdi mah kolot-kolot urang baheula ngariung jiga kieu. Da moal aya ayeuna mun eueuh zaman baheula. Ya. Da itu hidup itu perulangan gitu. Makana tong aneh anu lesot berarti lain turunan urang. Anu ngabangkang berarti lain turunan urang. Da turunan urang mah dikekehe dibabagong ku ge ngire. Mantak uing mah sok ngecek. Marukan dibejakeun rahasian. Ah, aing jadi dibejakeun aing rahasian. Benar mantak uing mah beda jeung buya beda. Uing besok mencatok itu beungeut jeung goblok. Hehe, da turunan aing. Bagong leungit ah lain turunan aing eta mah. Gitu yan. Bepang air kuku kumaha ge ih nyerengeh we gitu. Gitu pajarkeun teh nepikeun aing mah yang dicarekan ku aang meh closing aya nu kitu. Teh eta getih aing nu kitu mah. Geuleuh ka aang teh pasti mulai getih aing gitu. Lu mau digoblok kumaha sesetan bari bahasana nyerengeh.
mereka hayang digebugan hayang dicarekan hayang disebutan dina ieu teh dina haplak ieu sok misalkan agis gitu padahal dijilai ku aing teh tak itu goni gitu padahal aing teh mecak padahal mah aing teh mecak gitu aya nu ngelok keneh itu ragu-ragu keneh itu nu ngelok itu nu ngelok keneh mun kapoto ku aing balik itu belah tukangan ogi kan bae we masih rata keneh banget nang gitu jago bentuk. Nah itu rekan-rekan, itu secara garis ngomongan garis hodam menurutnya. Nah ini mah masalah intern lah. Tong beja-beja nyawannya. Tuh Iwan tuh, tukang mencetan dah hirup. Wayahna cenah kudu ka Sumedang, dah hirup nama. Cik naon ngagerakeunana? Ngan leungit we teu ka aing sabaraha minggu tah. Ting masalah kopi can dibayar menurutnya. Tong dibawakan sareat tuan. Nah itulah perjalanan apa ya mistiknya ya karena kita dibentuk oleh mistik. Nah itu nggak saya dina diri orang. Oke. Nah yang kita adalah disebut passive income. Nah berarti menang pasien buka duit, menang pasien buka duit. Nah, itu dijalankan dengan 3300. Ya. Kurang baheula sok ningali dokter, ningali bidan, ningali mantrinya. Bidan bukan pasien tuh. Dokter, mantri, ayeuna Ruslan, tuh. Buya didinya panglobana pasien di antara pengobat medis atau non medis. Panglobana pernah kenyataan. Lamun urangna serius. Nya. Eleh atuh KWG eueuh kecuali rumah sakit merenya anu 150 sapoe. Jadi rumah Buya PS rumah sakit gitu. Nah, itu pernah terjadi rekan-rekan. Itu 150 160. Jadi banyak yang kerja we lah gitu. Nah, dirinya disebut dupak cager teh. Dan kalau rekan-rekan pingin seperti itu geus aya jalan namanya. Urang mah tinggal nuturkeun. Kabayang tah eleh dokter oge tah ku beungeut sia Ruslan. Ya, dan rekan-rekan semua sudah punya pasiennya. Nah, kabayang teu lila-lila teh jiga kumaha. Maka loba pasien euna. Sopyan, dokter lain, mantri lain. Nah, urang di bidang bisnis, jeung eta bisnis moal bangkrut. Nu teu asam urat oge kadituna jadi asam urat. Nu tadi pan sok mode anu normal eta lila-lila mah asam urat. Kabayang teh nu asam urat eta ge can cager ditambah nu anyar. Termasuk urang. Tak kitu wae bae. Ya, dokter didinya 50.000, 80.000. Ya, da wagoni mah 2,5 atuh teu kirim-kirim. Ya. Da Sopyan mah 300 teu kirim-kirim jiga ka spesialis wae. Ya, mun ditanya duka. Nah, itu salah satu bisnisnya berarti harus udah baik. Oke.